warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Kukudrot jeung izin Allah urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haflah. Moga-moga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haflah anu barokah. Widi jeung takdir Allah urang sadaya gempangan di ieu tempat sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantenah. Urang kudu sadar yen urang teh lain sasaha lamun teu ku Allah dijadikeun jadi saha. Para asatidah, kori-koriah, mubalik-mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, Bapak Kiai, Dewa Santri, hormatan simkuring, guruanen pikeun simkuring, ais pangampih, pupuh lembur, Bapak Kades, Kadus, RW, RT, BPD, LB, Tur LPMD, Ibu, Bapak sadaya nulenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Ieu teh judulna teh pangaosan. Sabenerna ai pangaosan hayang naon? Cek bibir hayang ilmu, cek hate mah hayang nempo urang. Lamun cek ibu pangaosan hayang menang ilmu, atuh geus meunang ilmu mah pan di dieu ge sok aya pangaosan. Aya rutinan, aya MUI, aya DMI, aya ustad, aya kiai, geus baroga ilmu mah geus. Maka kukuring eudeuk ditanya, ibu ai ngomongkeun batur dosa? Geus hafaleun tah. Ibu ai popolotot ka batur dosa? Mukakeun kagoreng patutan batur dosa? Nyokelan ai batur dosa? Pedir ku harta dosa? Panasan dosa? Geuleuh rujit sua ngewa dosa? Heueuh naha atuh geus nyaho naha teu eureun. Tah ku sakitu ge urang teh lain teu boga ilmu, sabenerna mah ngan teu nyaho cara migawe ilmu. Maka ari ilmu teh kudu bisa ngarobah, mun kudu robah lain tiung jeung bajuna, ku ilmu teh kudu robah eusi hatena. Sabab ai urusan tiung jeung baju mah aya toko tinggal meuli. Senin kudu bodas tinggal nganyuk we bodas kabeh. Salasa hejo kabeh, Rebo beureum kabeh. Ngan pangajian kitu mah karunya salaki moal terudek. Kumaha cek salaki eureun ngaji teh mah naha jangar kana hulu habeun mulian baju. Da sebenarnya mah ilmu mah lain robah penampilan, ilmu mah tah robah eusi hate nu sabenerna baju alus cantang tu hatena alus. Baju alus cantang tu hatena alus, baju goreng cantang tu hatena goreng. Mata lalajo jelema ulah tina wujud jeung bentuk, tah lalajoan mah eusi hate nu sabenerna. Sabab urusan hate mah lautan jero bisa diteleuman, hate deet manusia mah hampura hese dikobet bahkan tong nyanyahoanan kana pagawean batur moal apal tujuan jeung niatna. Lain wel mikir. Di mana atuh ilmu teh cicingna? Maka saur Umar bin Khattab ilmu teh cicing dina opat rupa. Kahiji ilmu cicing dina jasad, tempatna dina sirah. Kadua ilmu cicing dina hate. Katilu ilmu cicing dina rasa. Kaopat ilmu cicing dina bentuk. Jadi ilmu teh kudu cicing dina jasad, tempatna sirah. Kadua dina hate, katilu dina rasa, kaopat dina wujud. Lamun ilmu sama sirah eta mah ngaranna ngapalkeun. Kabeh ge barisa nyebut subhanallah ngan cantang tu hatena bersih, maka loba jalma ari dina bibir subhanallah ai batur nyen gendong nyeri hulu. Berarti antara bibir jeung hate teh patojaniah, maka nu ngaran ilmu boro-boro ditampak ku batur, ku hate sorangan geus kitu. Pan subhanallah teh maha suci Gusti Allah, ngan teu era lamun bibir ngomong subhanallah ari hate kotor dipuput.
tak subhanallah teh kudu bisa ngarobah eusi hate, suci hate, tara panasan, tara geuleuh, tara lujit, tara jua, tara ngewa. Naon eta subhanallah teh eta Allah Maha Suci, maka manusia nu ngomongna kudu cicing dina kasucian. Ieu mah ari dina teh biar subhanallah tapi batur meuli motor ratug angen. Batur meuli sawah muntaber. Batur meuli kongkorong maneh lagi kapanasan meuli kongkorong nganu batur mah kongkorong bisa dijual nu maneh mah henteu naha da kongkorong tina lajat tak ladang cawane mana subhanallah teh geuning karek sama pinggir jeung sirah bararisa kabeh nyebutkeun alhamdulillah alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah tapi naha hate sok asa kapuji wae deuk tahajud ge nyeun status OTW tahajud bubar tahajud ditanya aku batur kunaon jika nutunuh tahajud padahal hakikat ibadah mah cukup diri jeung Allah na teu kudu hayang dilalajuan batur teu kudu hayang ditepung batur bedi guna teu kudu hayang dipuji batur gerak aku alhamdulillah sadaya puji anu Allah lain urang maka dihir jeung hate teh kudu akur antara nu diapalkeun jeung pagawean ulah arang apal kana agama tapi sok parasea agama nu mana nu nitah pasea kasih dirangnya hari caricing dina agama tapi burger wae hari caricing dina agama jeung datangna teu asea wae caricing dina agama tapi panas wae caricing dina agama jeung dulur teu akur wae teangan kana gerhana pamikeunkeun agama nu mana jeung urang kudu pasea jeung tatang jadi nu pasea mah lain agama eta mah ego tong sok nuding agama matak alhamdulillah sina teh alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah puji mah kabeh nu Allah urang mah eueuh pujieun kajeun alus ku Allah dialuskeun kajeun daek ku Allah didaekeun kajeun bisa ku Allah dibisakeun kajeun mampu ku Allah dimampukeun matak mun bisa mah tong loba muji jelema bisa asa kapuji nana gerhana capetan ku Allah dicapetakeun cabut capetangna moal bisa naon-naon ibu daraik pangaosan ka dieu ku Allah didaekeun cabut daekna pan melud asli namanya nya maka kene urang mah teu ngaboga-boga hirup mah tinggal narima we kana katantuan kodok-kodar pangeran nu sabenerna kadua alhamdulillah alat bikin bersyukur boga imah alhamdulillah boga sawah alhamdulillah budak sekolah alhamdulillah baju kuda ganti alhamdulillah dahar 3 kali alhamdulillah berarti jelema beunghar tah jelema beunghar mah kudu apal kana gawe nu beunghar mah kudu mere lain hayang dibere ieu mah nu beunghar mareunang BLT berarti leungit tah alhamdulillah teh apan jelema beunghar mah alhamdulillah boga sawah alhamdulillah boga imah alhamdulillah boga duit mun geus bisa alhamdulillah kudu mere lain hayang dibere ieu mah beunghar menang BLT ngada gempes lamun bener urang rumah saja di jelema beunghar tuluy menang BLT sing sadar diri balik deui ka RW wayahna moal ditampakeun bae ngaran emak mah ngan pamikeunkeun ka si miskin pamikeunkeun ka si yatim tah kakara eta alhamdulillah dina wujud kandanya ge keprok begitu matak lamun dina riungan ieu aya jelema beunghar menang BLT geura songke balik ngomong ka salaki ceuk salaki di mana bieu pangaosan jeung saha nana gerhana naon menang naon ieu ye Pak pan urang teh jelema aya tuluy piraku urang menang BLT tak anu kamari BLT kesra urang bagikeun ka fakir miskin da ari kakene ceuk salaki ibu tong pati didengi Ustaz Jalot anggar ibu teh boga musuh saha musuh ibu salaki mun salaki musuhna ibu lamun teu boga salaki musuhna diri urang sawang-sawangan mata teu kudu perang jeung batur awak urang teu perang jeung diri sorangan sok we pikiran tuh geuning alhamdulillah teh kudu ngawujud Pak mata hakikat ngaran kahirupan teh ilmu teh cicing dina jasad heuh dina sirah ilmu teh cicing dina hate lamun ilmu geus cicing na hate beuki luhur ilmu beuki era cicing lamun jelema boga ilmu cicing dina hate beuki luhur ilmu beuki era
Nah amat dijeng era lamun duit boga tapi yatim teka tulung, era lamun imah badag tapi eueuh nu nganyang, era lamun pengajian mineng tapi dosa mieu loba wae, era lamun ceramahna lekoh tapi lekoh ngaledek baturna, sing karableuk ka era ku ilmu eta sorangan, ulah ilmu dipake ngahujat batur, ilmu dipake ngarendahkeun batur, lamun ilmu dipake ngarendahkeun batur berarti ilmu cicing dina kasombongan nu sabenerna. Weh. Di ceramah kieu saha nu kasindiran padulit teuing. Maka jalma nu boga ilmu cicing dina hate moal aya waktu keur nyalahkeun batur, moal aya waktu lalajo kagorengan batur, naha apan ilmu teh ngarobah dirina. Maka di dieu aya santri pek ribuan kita baca Quran sing katalar, hadis sing bisa ngan wayahna tanya hate, lamun kitab kabaca, Quran katalar, hadis kaaji, lamun hate ngewa ka batur, geuleuh ka batur, ujit ka batur, suwa ka batur, gerateangan kitab nu mana dina hate kudu ngewa ka sasama dina hirupna. Maka sanajan ilmu luhur toong masih hate, ilmu luhur ngadenggur jeung pasea leuwih hade tong boga ilmu deuk pasea. Jelema bodoh dihijikeun datara pasea naha rumah sabodoh. Geuning aya jelema. Ampura. Jelema bodoh dihijikeun jeung nu bodoh deui pasea moal naha sadar kana kabodohan. Jelema pinter ngahiji jeung nu pinter deui arego ngarasa pinter mata burger jeung pasea. Sok aya gerak ngulkan. Maka hakikat ilmu teh geuning dina hate. Maka kalajo wujud manusia tong tina wujudna tong ngalajo jirimna, rambut gondrong bukan pembohong, halus gondrong buhukna keun bae karesepna ngan eta hate jujur. Tah anu dipikaresep ku Allah mah lain buhuk gondrongna, eta hate jujurna katimbang jasna mahal, dasina mahal, sapatuna mahal, jabatan luhur tapi hak rakyat leutik dicokot. Nu kitu mah bangsa. Kajeun jasna mahal, kajeun sapatu mahal, kajeun jabatan luhur tapi hak rakyat leutik dicokot, garong mah garong we. Maka pengadilan nu saestuna lain pengadilan dunia, tah pengadilan akhirat. Manusia mah di dunia mau ukur ditudi. Jelema salah katempo salah sebutkeun salahna, jelema bener katempo bener sebutkeun benerna. Urusan hate mah ibu moal apal, boa-boa jelema salah sangkangna sabenerna keur nyebutkeun bebeneran sieun kapanggih batu. Sabenerna aya jelema nu katempo bener kade keur ujug keur ria dina hatena. Allah nu Maha Uningan saha urang sanya. Malik kadieu berkieu arah era ibu taya ge ibu teh kudu arera tiung denai baju denai HP Oppo kudu era lamun kana hutang pararoho. Era lamun make tiung mahal, era make gamis mahal, era make sepatu mahal, era nama jeung era itu yatim teka tulung, eta miskin teka bantu, tuh jongko teu boga imah teu dipangomeankeun, tuh era jelema nu boga ilmu mah deuk gagayaan teh. Naha lain era ku Allahna, lain era ku sasamana, era ku ilmu nu aya dina dieu. Teuing. Ta ibu ge kudu era ari banget diwedakan, ari pipi make blush on, ari bibir dibeureman, ari teu haseum pamatu. Kudu era keur naon atuh ngageulisan banget ai hate jeung medud wae, talung kene jelema goreng amis budi halus daripada jelema geulis goreng budi teu lucu. Bahwa cek bapak-bapak eta cek ustad neangan jodoh daek jelema goreng tapi amis budi teu sudi. Ya anger we hayang menyanu geulis bari amis budi. Ngan ieu mah da cangkang atuh Pak, hampura cangkang bapak, cangkang kuring, cangkang ibu asalna dijieun tina saripati taneuh, maot bapak dibalikeun kana taneuh, diparatkeun kana cacing taneuh. Awak ibu ejeung teri hampura berharga keneh teri.
teri bangke 40.000 digoreng tuluy di dahar, bangke teri 40.000 panggelis-gelis na urang dieu maot teunang di pasar digemuk pasarna moal aya meuli. Artina kadang-kadang lahir teh sabenerna mah basaja teh biasa we teu kudu riweuh-riweuh teuing. Tah sabenerna anu istimewa mah jelema lamun geus ngadang-dangan teu si hate nu saja. Bener? Well. Katilu ilmu teh kudu cicing dina rasa. Mun ilmu cicing na rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang. Artina ibu dicingit ku batur nyeri, urang ge tong cuat cingit ka batur. Artina ibu dihina ku batur nyeri, artina urang tong sok ngahina batur. Rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang. Jelema nu boga ilmu bakal peduli ka sesama dina hirup. Iya mah geus apal tatangga gede salah der bibir ngocomrot karena kesalahan batur satatangga itu ngadengi pangih di jalan ibu dikepret der diRT-keun jeung tatangga memusuhan naon untungna. Padahal cek agama mah lamun ibu apal kagorengan batur tutupan kagorengan batur maka Allah nutupan kagorengan ibu. Mun ibu nyaho aib batur tutupan aib batur maka Allah nutupan aib ibu. Bener? Iya makana ayu batur teh nyokelan cicing da ceramah ge mah kabeh kasih geus naha da kalakuan sararea apa nu ngaran ngaji teh ikro ari ikro teh baca samemeh maca Quran maca heula kana diri lamun jelema geus bisa maca diri tuluy maca Quran maka Quran bakal dipake alat keur ngukur diri lamun jelema teu bisa maca diri tuluy maca Quran maka Quran bakal dipake alat ngarendahkeun batur ngalendek batur ngahina batur maka teu saeutik jelema pasea ka di atas nama Quran gerasa maca awak ibu gera baca urang geuleuh kana bagong geuleuh haram bagong haram teu meunang di dahar teu meunang bener kuring ge yakin yen Islam teh ngaharamkeun daging bagong tapi naha sifat ayeuna awak urang nyuluduk bekos bagong dagingna teu meunang di dahar jelas sabab diharamkeun ku Allah taala daging bagong teu meunang kade sifat bagong ge ulah cicing di manusia da urang lain bagong manusia mah kudu cicing we diseuneun sifat kamanusaan nyaah asih deudeuh somea dareh halus budi hade basa bageur resep nulung nu butuh resep nulung nu susah tah manusia ieu mah nyuluduk ari banget jelema ari awak jelema ari hate bagong Allah nyitakeun leuweung pan leuweung teh diserengkeun lain ka manusia leuweung teh diserengkeun kana bagong cicing di leuweung tapi bagong teu ngarusak leuweung diserengkeun ka monyet tapi monyet teu ngarusak leuweung diserengkeun ka oray ngarusak leuweung tapi leuweung geus diserengkeun ka manusia banjir di mana-mana gempa terjadi leuweung bea apa ku bagong lain ku manusia maka ternyata poe ayeuna loba manusia tapi sifatna bagong. Mana emutah ibu oge sieun ku oray tapi sakabeh mah sifat oray ayana ibu apaan oray teh ganti kulit ngan ngaran anger oray tah pangaosan di urang teh ganti tiung ganti baju ganti ustad ganti penceramah ganti tema ganti majelis pertanyaan anak berubah teh eta hate lamun teu berubah naon beda jeung bebengok oray nu rudet anger nu pedit anger goreng hate anger panasan anger ngaji ge anger eta mah lain ngaji karek ngaji prak dalam ngaji mah kudu ngajirimna diri ngajirisna rasa ngawujudna bentuk maka lamun lada ngajirim dina diri nu pedit bakal bager nu goreng jadi alus nu teu balik ka salaki jeung hade maka bubar ti dieu lamun bener ibu ngaji geuwat meta hampura ka salaki bari nangkeuk ayah oke salaki bakal nanya kunaon ai mamah jadi lebay tobat berubah
Iya masjid badak mungkin di dieu teh aya jalma nu kedul ka masjid ayeuna ngaji nu kedul teh kudu jadi dae bandungan ke subuh bakal loba jelema salat subuh lamun ke subuh Allah ari ieu ngaji naon lah terus apaan kudu ngaji teh ngajirim na diri ngajiris na rasa kawujud na bentuk mata jalma nu sok ngaji mah tong lawanan tong geureuhan, tong amok, tong cuak, tong ewa. Dek dipegang ewa mah lain kalakuan batur, kalakuan diri urang nu can akur jeung agama nu sabenerna. Lain haben bibir teh nyacagan batur, cacat mah tah kalakuan sorangan. Well. Bener ya? Ibu sedil ka Fir'aun, sedil geuleuh ka Fir'aun, geuleuh urang mana bu Fir'aun, urang Mesir, wawuh henteu. Nah, amak jeung sedil kanu teu wawuh. Fir'aun teh geus eueuh wujudna, geus maot, geus dimumi, teu kudu geuleuh ka Fir'aun, deuk geuleuh mah kana sifatna, sedangkeun sifat Fir'aun teh sok ayeuna awak ibu. Geuleuh ka Fir'aun di Mesir jauh, geuleuh ka Fir'aun di Mesir anggang, geuleuh Fir'aun di Mesir teu wawuh jeung teu apal. Pika geuleuh mata sifat Fir'aun sok aya na awak. Naon ngaranna? Sombong. Fir'aun teh makhluk Allah nu pang sombong-sombongna. Pan ieu ge sok. Boga kongkorong leumbang dongko. Boga gelang gibrig-gibrig hareupeun jelema teu boga ieu teh 40 gram ti salaki. Kumaha kita tanah kumaha geuleuh ka Fir'aun geuleuh tapi nah laku lampa Fir'aun beuk aya naon samemeh nyaritakeun Fir'aun anu di Mesir gerak pesek awak urang sakapeung mah urang geus sok jadi pabengok Fir'aun padahal teh ilmu ti Cianjur kemudian urang Cianjur ulah jauh di Jugjug ulah anggang di teang nyeduh tong ka langit bisa lamokot kana diri mau ngajul bentang kuasi wung tersedik mau nepi koreh dan udah deket baik sini asa tanggung diri ayo sahajud di mana anger pak awak kurang masing-masing nu di koreh bener goloh Pak Abu Lahab goloh wawuh henteu pan sifat Abu Lahab besok ngadu doma pan awak ibu ge sok teh kadang-kadang hareupeun batur ngomongkeun si A si eta geus eueuh si eta nu diomongkeun ka si itu gening Abu Lahab teh papalaan kahartos ya geuleuh ka Abu Jahal geuleuh naon kalakuan Abu Jahal gede waduh osok ning eta keur jadi lieur sedangkan ku Allah teh fa'al hamaha fujuraha wa taqwaha cek Allah teh kami nyiptakeun dua jalan berbeda nu pisalametkeun jeung nu dicelakaan ku Allah geus ditempokeun saha nu pisalametkeun golongan para nabi golongan sahabat golongan tabi'in golongan tabi'at golongan ulama Imam Syafi'i Hambali Maliki terus deui Syekh Abdul Qadir Jailani tah golongan nu salamet golongan nu cilaka Qarun Fir'aun Abu Lahab Abu Jahal kuring nanya hoyong salamet hoyong cilaka. Nah, lamun hayang salamat tempo kalakuan akhlak para nabi, akhlak tabi'in, akhlak ulama, akhlak Syekh Abdul Qadir Jailani, dihina Syekh Abdul Qadir Jailani, muridna bertanya, "Hei Syekh, anjeun diledek tuh ku si anu, kumaha ceuk Syekh? Muga-muga anjeunna dijantenkeun jalmi nu sae." Coba lamun ibu dihina, moal teh dikadek ngahina. Ari hayang golongan anu salamet, tapi naha hate nuturkeun ka golongan nu kecelakaan. Tidak kira-kira kudu nepi ka bubuk seraman. So, ladang maca Quran, ladang ngaji hadis, ladang pangaosan, ladang maca kitab, anger Pak, nu kudu ditanya mah hate sorangan. Kunaon sok mitnah batur lantaran panas ku kamajuan batur akhirna hayang nuar karena kamajuan batur ngarang ngawadul sangkan si itu dianggap ku batur ragrag darajatna atoh dirina padahal jelema ngarti asa teu hideng jelema kitu anger darajat manusia mah hate al qalbun malikun hate adalah raja lamun hate alus dibere beunghar bakal bageur lamun hate kotor dibere beunghar adibung
boga ilmu alus hate bakal tawadu. Jelema boga ilmu alus hate tawadu. Ngaran-ngaran tawadu boro-boro kolot budak leutik bakal dihargaan. Budak ibu umur 3 tahun sok bandungan budak umur 3 tahun maca Quran teu bisaeun, ngaji tara, maca hadis boro-boro ka masjid teu pati, pengajian sudi salat henteu. Bandungan budak pasea jeung budak tetangga 5 menit bakal engkal. Coba ieu geus saroloti. Quran dibaruka, hadis dibaca, sholawat ongkoh ka masjid leukeut, puasa ukur. Tapi boro-boro pasti aja tetangga, boro-boro tak akur jeung dulur, ibu geuleuh ka salaki, saminggu teh diolok duit mah hese cagur. Jadi Quran teh geuning can ngarobah hate, hadis can ngarobah hate, kitab can ngarobah hate, pengajian teh can ngarobah eusi hate. Hampura pengajian urang karek ngarobah teh penampilan awakna, tapi nah can robah jeung eusi hate. Well. Tah ieu ge masjid nu karek robah teh awakna masjid. Da pangeusieun nama eueuh anger. Sedangkan kolot baheula mah masjidna adalah palupuh ku awi, reyon, bandungan pangeusieunna. Sadesa ka masjid eta kabeh, pan ayeuna tiap RT baru ke masjid. Lain sadesa, sa RT ge nganduaan eta ge aki-aki. Berarti Islam poe ayeuna nu robah teh cangkangna. Kahartos. Ulama loba, masjid naker, pesantren di mana-mana, aya robah Indonesia. Heuh sakitu we heula keras. Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki pernah pasea? Beuna atuh ustad ayeuna geus parasea. Imam Hambali beda jeung Imam Syafi'i, Imam Syafi'i beda jeung Imam Maliki, Imam Maliki beda jeung Imam Hanafi. Teangan iraha burger jeung pasea, komo silih hujan. Caritana urang ayeuna teh nu Imam Syafi'i, nu Imam Maliki, nu Imam Hanafi, tapi lah burger wae. Nurut teh lain nurut kana naonna, kudu nurut mah kana ilmu jeung akhlakna. Ulah sebatas nurut kana ilmu, ari akhlak teh diturut. Ilmuna beunang ti Imam Syafi'i, tapi paseana mah punten lain ti Imam Syafi'i. Tah tina ego ngarasa pinter di sewang-sewangan. Wah. Digana ceramah ieu lebih dipake deui. Aduh teuing. Itu hayang-hayangan jadi penceramahnya jeung capek, jeung ribu, jeung lapar. Abu Bakar, Utsman, Ali, Umar bin Khattab kan barareda. Abu Bakar bijaksana, lamun Ali kecerdasan, mun Utsman bin Affan ku harta, beda jeung Umar, kereng. Aya burger silih geunggeureus teh. Oh, nari mah ayeuna karek urang teh dikopeang ge gane. Aneh kan Pak. Ngapa jeung kudu ngageunggeureuskeun nu batur, nu urang ge cangkang tu kapigawe, Pak. Nama jeung kudu lalajar salat batur, salat Bapak ge husu ge acan, Pak. Bener ya? Nama jeung kudu ancurun kana majelis batur, ngomongkeun majelis batur, majelis urang ge eueuh jelmaan. Sajajar. Di dieu ternyata urang ngaku Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki, karek samat ilmuna nu beunang, tapi akhlakna can beunang. Allah. Ngarti ya. Kita. Nyao. Atuh belum bae nu penting sorana we meuni. Imam Malik kan itu. Depan jadi liur, ceuk ieu Malik kadinya, ceuk. Bae we balik teh. Ampun. Matak tina ilmu teh nu kudu robah eusi hate jeung ras. Komo nu paepat ilmu teh kudu ngawujud. Di mana wujudna? Na bentuk. Panon cicing jeung ilmu moal ngarendahkeun batur, moal molototan batur. Ceuli cicing jeung ilmu moal resep kana gosi. Bibir cicing jeung ilmu moal ngahirna saksama. Suku bareng jeung ilmu moal ngalengkah kana salah. Leungeun bareng jeung ilmu teu boleh hayang barang bere. Sirah bareng jeung ilmu hidul akli teu boleh ngajaga akal pikir. Geus aya can jelema nu kitu. Cek aing oge.
Maka diomongkan deh kudu salah ladar jelema teh. Geuning teu cukup apal Quran, teu cukup apal hadis, teu cukup apal kita. Kudu aya cahaya tina Quran, cahaya tina hadis, cahaya tina kitab. Ari cahayana di mana? Dina pilaku, dina hirup. Kumaha memperlakukan urang abatur, kudu sarua perlakuan urang ka diri urang. Lamun ceuk urang dicingit nyeri, maka urang gatong cuat cingit ka batu. Kahartos. Lamun ilmu geus dina wujud, geus moal bisa ngahujat batur moal. Jelema tukang mabok disebut sae, tukang zina sae, nu tara pangausan sae, nu teu ditiung sae. Tah loba ieu kade ulah suudon. Deureun nama pajaran sesat. Rada gelo ustad imahnya nu mabok sae. Ai kira-kira can ngarti mah cicing heula. Nu mabok sae, nu judi sae, nu zina sae, jelema tara salat sae, jelema tara ka masjid. Lamun jelema geus teu bisa nyebutkeun nu mabok doraka, nu zina doraka, artina aya hate anu alus Pak. Naon sababna? Wawuh kana hadis Nabi, ucapan umat Islam adalah doa. Lamun bapa ngahujat tukang mabok, panggih di jalan bapa ditonyok, saha nu rugi? Lamun bapak nyaritakeun tukang zina, bari katangna sirik penzina, panggih di jalan bapak dikadek, saha nu rugi? Coba lamun balik kana hadis Nabi, ucapan adalah doa, mending doakeun muga-muga janten jalma nu sarae. Ngan jelema bisa kitu, gumantung hate geus teu ngewa ka batur, ari aya ngewa mah hampura moal bisa kitu teh. Bener? Kade ya kudu ngarti. Daroe nu goreng hate mah isuk teh ngomongkeun nya rada gelo ustad teh. Manya aya nu mabok sae. Da sia mah teu ngarti dipantau atuh. Ari keur jelema nu goreng hate mah ada di sokelaan. Di korehan. Ya. Coba keur nu ngarti, bener ucapan teh doa mending oge urang doakeun we sing jarani jelema sae ngewah henteu geuleuh henteu. Jeung kudu era ka ku hadis Nabi deui. Nabi keur ngariung jeung para sahabat, "Hei para sahabat, hiji waktu kami menang berita di malaikat. Berita naon ya Rasulullah? Aya pelacur asup ka surga." Aya pelacur asup ka surga. Sahabat nanya, "Nah, aya Rasul mah jeung pelacur asup ka surga?" Aya anjing keur kahausan, selokna dilaan, asupkeun kana cai, dibebaskeun kana baham anjing. Allah ridhoeun surga dibukakeun. Berarti umat Islam saban-saban manusia maksiat cantang tu ka neraka, saban-saban manusia ibadah cantang tu ka sawarga. Aduh, pang atofna ngadenge ceramah ieu. Da asa didukung. Saban-saban jelema maksiat cantang tu ka neraka. Saban-saban jelema getol ibadah cantang tu ka sawarga. Nah, iblis ibadahna lekat deket jeung Allah, Quran katalar, hadis bisa, tapi nah hatu jadi kakasih Allah lantaran iblis boga sifat kasombongan. Mun bener ahli ibadah bakal ka surga, maka iblis panggeulana ka surga. Ngan hanjakal iblis sombong. Tah pertanyaanna urang, salat asa aing pang salatna, baca Quran asa aing pang bisana, daek pengajian asa aing pang daekna, naon benten jeung bebengok si itu. Allah, hakan katanya. Batak teh kurang oge Pak. Beuki era sebenarnya gue ilmu. Boro-boro mah 30 juz. Boro-boro mah sajud. Sahadat ge teu kapigawe. Sahadat kapigawe tuh. Ashadu abdi nyaksi an saestuna la ilaha teu aya di pangeran angin Allah. Wa ashadu jeung abdi nyaksi anak saestuna Muhammad Rasulullah utusan Allah. Ari saksi naon tugasna saksi? Bapak boga masalah dicopot ke polisi, maka hukuman mau terjadi ke bapak sapanjang can aya saksi, maka dihadirkeun we saksi RT jeung RW. Tah maka saksi teh artina teh alat bukti. Ayeuna urang abdi nyaksi teu aya deui pangeran angin Allah, geus jadi alat bukti Allah can urang. Abdi nyaksi teu aya deui abdi nyaksi Nabi Muhammad utusan Allah, geus jadi alat bukti Nabi Muhammad teu urang. Mangga emut
ari saksi teh tugasna alat bukti. Yuk urang lalajoan atuh akhlak Nabi. Lamun akhlak Nabi sareng begitu, maka urang ge kudu seperti kitu. Kakara ashadu, aku bersaksi. Iya manu disaksian Nabi Muhammad tapi memboga harta pedit. Nah, Nabi wir nyaksi Nabi Muhammad ai kalakuan jadi si korun. So, ingat-ingat ya. Hari ini Nabi wir aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad utusan Allah, tapi nah raya sombong, nu sombong mana Firaun. Ternyata boro-boro waktu batur bibir urang jeung hati urang ge patojana. Mata musuh nu sabenerna lain nu jauh, lain nu anggang. Tah awak urang sewang-sewang. Bener? Cicing da putra mage mah insyaallah unggul sararea. Mudah-mudahan sadar ngaras kalau batu tunjuk teuing ka batur. Tuh amin. Di dieu mah engke mah balik di dieu menang naon teuing poho deui ah. Tinggal ngalalajoan lamun urang bersaksi Nabi Muhammad adalah utusan Allah, ari saksi teh alat bukti. Artinya urang hamba Allah umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad kudu jadi alat bukti Kangjeng Nabi. Bandungan Nabi Muhammad. Lagu berapa ya HP teh? Ini Nabi Muhammad ke masjid di tengah jalan aya nu nyeblok kutai onta diseblok lagi. Datang ke masjid balik deui cek Siti Khadijah ya Rasul naha uih deui aya nu nyeblok kunaon diseblokna kucai onta kumaha cek Siti Khadijah ibak deui we ya Rasul. Ku sakitu geus mana turutan. Gebrus ibak deui Nabi leos deui ka masjid diseblok deui Pak. Balik deui ya Rasul naha uih deui diseblok deui ibak deui. Datang ke masjid Abu Bakar bertanya ya Rasul naha telat telat we. Lamun bapak di tengah jalan aya nyeblok balik ka imah tuluy mani ini deui ka masjid ditanya ku DKM naha kamari telat rada gelo we. Di jalan nyeblok kasihkeun tapi hak masjid saha euy nyeblokna euy da pemuda kumaha setiap masjid serang euy gelut di jalan. Apakah sejarah eta Nabi nepi ka gelut? Matana ari urang geus jadi alat bukti Nabi aja. Beres nih mama Abu Bakar ngaharewos ya Rasul aya nu udur saha Abu Bakar itu mumina ternyata nu nyeblok Kangjeng Nabi kumaha cek Nabi kurang longong kadieun saha di antara urang nu boga duit leuwih cek Utsman cek Umar cek Ali abdi ya Rasul digunukeun ku Nabi leugeudeut di masjid dina longok bebengok si eta anu nyeblok teh ditanya sabaraha poe anjeun geuring 4 poe geus ka dokter parantos beak sabaraha beak 1 juta kumaha cek Nabi tah ku kami digantian ya Rasul anjeun ngalongok kami bari kami teh nyeblok ka anjeun kumaha cek Nabi jempe Islam mah asa hampura sabab Allah Maha Panghampura maka kuring teh keur nembongkeun keagungan Allah kudu hampura deui salira. Asa teu percaya. Lamun nu nyeblok bapak tuluy gering eureuk ngalongok sekurang malahan cek DKM teh pan bebeja euy nu nyeblok maneh teh gering da mau teh jaipongan di buruan masjid 2 rakaat ya aing mata cek kuring ke ampura Pak tong luhur-luhur teuing bisa teu kataekan sahada ge teu kapigawe bener sehingga Nabi Muhammad teh nempukeun keagungan Allah. Allah teh Al-Ghaffar, ari Al-Ghaffar teh Maha Pangampun. Maka Nabi orang yang paling asa hampura, asa sama nu ngahina nu Nabi dihampura, nu ngaledek dihampura, nu nyaci dihampura, pamana dibunuh sekalipun nepi ka datang pembunuhna ku Nabi dihampura. Mana alat bukti Nabi Muhammad deman? Benar lebih ceramah dia ngegebot sareng. Mata tong saja deui mah juruk tengewa teh. Mata lamun Nabi lamun Allah Al-Ghaffar Maha Panghampura, maka Nabi teh asa hampura. Mata tempo di masjid Allah belah katuhu, Nabi Muhammad belah kenca. Naon artina filosofina? Nabi Muhammad teh penjabaran tina sifat Allah. Nabi Muhammad adalah penjabaran tina Quran Pak, sehingga Aisyah nyebutkeun akhlak Nabi Muhammad khuluquhul Quran. Coba di masjid urang, ieu Allah, ieu ngaran DKM, bisa teh. Wah, tadi guru masjid.
sok emut lamun eusina asa kampura tilu seuri kanu baeud nabi teh mere kanu pedit nabi teh nanya kanu tara ieu teh lain dongeng Pak sejarah nyata bahwa Nabi Muhammad bisa seuri kanu baeud bisa mere kanu pedit bisa nanya kanu tara pertanyaanana ibu cinta ka Nabi Muhammad bisa teu seuri kanu baeud aku ari ibu cinta ka saha salaki ayeuna kadang keur rumah tangga geus jadi rana jeung budak kemudian dia aya rana 20 tahun teu pisahan jeung salaki pamih di jalan asa kampura atuh bisa jadi lain jodohna jalan Allah we tinggal kieu budak nu di maneh kelas sabaraha SMA kitu eta nu di maneh SD keneh heukeun bae jodoh pegat soteh dari budak moal poho ka ieu bapak tah Algopar teh eta merah ieu pamih jeung mantan di jalan budak ngageruan mama si ayah moal teu ka dieu ka deketan si Bagong anger urang manu diomongkeun agama hate mah acan can cicing agama acan bener Bu Nabi beres ngalongo Nabi bade wangsul jeung para sahabat kumaha jelema eta nyuuh ya Rasulullah kami nyeblok anjeun kutai onta teh aya nu nitah saha nu nitah anjeun Abu Jahal kami teh diburuhan kumang juta-juta duit supaya daek nyeblok anjeun diseblok ngadon ngalongo aya Abu Jahal kuring gering teu ngalong-ngalongo kumaha ceuk Nabi kami mah sebatas nembongkeun keagungan Allah ya Rasul di aku moal lamun abdi asup Islam sok bacakeun syahadat Pak keren kata syahadat teu tapi gawe luhur-luhur teuing syahadat ge teu tapi gawe nolol deui pan Kangjeng Nabi Muhammad teh akhlakna luar biasa di juru kota Mekah aya Yahudi anu lolo saban-saban Nabi ngalibat Yahudi eta ceceuleunan tong deukeut jeung Muhammad jelema gelo tong deukeut jeung Muhammad jelema teu balik tong deukeut jeung Muhammad jelema gejul amak Nabi teu ngepret Nabi teu ngadek Nabi teu ku Nabi disampeurkeun lapar teu anjeun kumaha ceuk kitu jelema lapar kuring mawa roti wow roti diasupkeun ka jelema nu lolong bari kafir bari Yahudi bari pagawean ngaledek Nabi geus seueuh pok ngomong anjeun pemuda alus ngantong deukeut jeung Muhammad kuring geuleuh ka Muhammad kuring hujit ka Muhammad leuwih ti nempo kotoran ka ngaran Muhammad isuk Nabi nyampeurkeun 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong cinta ka Nabi Muhammad oke lamun ibu barang dari kata tangga ngahina ibu dek mere deui moal nya ceuk aing ge geuyeur rumpul saladar teh bapak-bapak lamun barang dari kata tangga ngahina bapak dek mere deui moal Pak dina bibir mah cinta Nabi nya geuning hate mah dendaman leuwih ti sikohun mun bapak teu bisa ibu teu bisa tanya tanu cerak eta teh teu bebengok maneh lamun kuring barang bere ka tatangga ngahina kuring odok mere deui cicing baji odok ngantungwan 3 poe lamun si eta batu tulek rumah sakit komo lamun maot di endrin ibu mata Pak sahadat ternyata akar dina Islam lamun akar karuang ku taneuh akar alus tangkal alus daun alus kembang alus buah ge ieu akarna geus teu balik paingan salatna ria da akarna geus teu ecrem begieu ngaranna mariksa awak teh mata geus teu kudu mariksa awak batur awak urang ge pariksaeun jeung sahadat teu akur-akur rek bisa fanatik ka batur moal nah diri urang ge omeaneun ku sahadat teu akur-akur nalika Nabi Muhammad aya tetangga panen teh panen anggur datang ka Nabi ya Rasulullah kami mah can ngasaan ieu anggur hayang diraosan heula ku salira
Siti Khadijah cicing we dina porsina ku Nabi disokot eta anggur nepi ka dibiakeun eta anggur sapiring. Siti Khadijah teh rada amak langsung nanya, ya Rasul biasa amah lamun aya tuangan teh sok ngajak abdi barang tuang, nah ieu nepi ka dibiakeun ku sorangan. Kumaha ceuk Nabi? Khadijah asu. Paham tuh apa maksudnya? Khadijah kumaha sih dia? Aku nah maka jeung diceepkeun lamun kukuring dibikeun ka anjeun bari nu merena aya keneh sok sieun ngagantawang au asem kasihkeun anu merena tah kuring mah api-api amis we sieun migeung kana perasaan nu mere aya teh hate kitu di urang heuh ari urang kaum mana atuh Pak karek datang ke pengajian hakaneun geus jadi dongeng poe isu Baju raja bang ubunan gede kan, oh pijuk-pijuk aja, parah. Lamun bapak jeung ibu udah ngukur kuring sejauh mana nana gerhana bisa, punten Pak, tong nilai kuring. Nabi Muhammad beres ceramah di bahanan domba, di tengah jalan aya nu minta, kudu miskin, ya Rasul, abdi teh duh jelema miskin, kumaha ceuk Nabi, terus kumaha kitu? Cing kata domba teh keur kuring ku Nabi kok rezeki maneh milik kuring ti dia kuring bakal menang amplop pegat kudu miskin belah ditu pegat penta tah lamun aya nu megat belah ditu abdi mah deuk jalan ditu dipegat keneh jalan ditu nya abdi deuk ieu gangnya nah deuk jalan dieu dipegat keneh jalan ditu atuh kumaha mun obat penjuru dipegat keneh deuk ngenong we di dieu ah mimiti nu ngadenge nepi ka nu ngomong hampura omeaneun kabeh ternyata dakwah urang ilmu urang kehulaanan ngomean batu ngomean hate sorangan wallahu a'lam nah terus teh ada ulah waka atel tanu juk babadu teu ngewa karek boga ilmu juk babadu atel tanu teu nyaho dibawa kana rasana geuning can karasa ilmu sabab Nabi Muhammad nah cicing jeung dalil jeung wahyu saingga Nabi disebut ummiyin ari ummiyin naon ibu ummiyin teh teu bisa nulis teu bisa maca gitu atau Nabi teh buta huruf Nabi teh lain buta huruf cek ummiyin teh lain hartina Nabi teh bisa maca teh bisa nulis tapi Nabi mah eueuh nu dibaca eueuh nu ditulis kalian di wahyu Allah mata pribadina wahyu keputusanana wahyu kaayangna wahyu segala rupa lagi wahyu eueuh nu dibaca eueuh ditulis tentang di wahyu ari urang anu dibaca wahyu anu dituliskeun hutang mata antara nu dibaca wahyu teh bisa ngageser nafsu bisi bapak terpercaya cicing bu urang tes si bapak-bapak Pak lamun bapak rek digawe ka sawah ternyata subuh-subuh pamajikan ngadon sare sangu eueuh cai eueuh amak teu nya kadenge cik urang bapak rek digawe ka sawah pamajikan ngadon sare sangu eueuh cai eueuh amak teu amak nih oke abdi nanya nah aku amak bapak pamajikan bakal budak nah aku amak bapak nah cai jeung nyapa nah aku amak bapak sangu juga asa tah nanaonan geus kolot kerja justru bapak kudu sadar Nabi teu ngajarkeun amak Nabi mah diajar tenang ku dikirna ala bidzikrillahi tatmainnul qulub tah dikir teh alat keur tenangna hate lain haben dikir ari hate teh galau wae kadang-kadang ku amak bapak panto ditonyok kaca dipebeskeun pamajikan dicarekan molor wae nya hoyang kieu pas nu keong kadenge ku ceuli pamajikan bapak leuwih sangsara sabulan teu bisa hees bareng beuki ripu Pak panto ditonyok nu ngomean bapak kene kaca dipebeskeun nu ngomean bapak kene fungsina zikir teh di dinya hate ulah nepi ka poho kaul bener Bu
Tah mata lamun lalaki bener-bener dikir ka Allah, eling ka Allah, lain dikir dina bacaan, tapi tiap napas teh geus mung nyieun kagorengan. Pamajikan sare sangu eueuh cai eueuh tek kana alam pikiran, cicing dina alam hate. Sapa karang pamajikan bisi tergeri. Sapa mah hare uruk ieu. Punten bapak bade ka kebon. Leos. Ka dapur cai eueuh sangu eueuh teu kudu aral Pak. Warung tatangga ge muka meuli we no kasih 10 urang 10 hakan di dinya kemah teu kudu ngamuka pamajikan engke balik di sawah pamajikan bakal sadar kana kasalahan padahal bapak teu ngamuk kumaha teh pamajikan Pak hapunten mate tadi teh masak teh nyamu teh hareeng punten pisan bapak nu kudu minta hampura bapak nu kudu minta hampura nah ama kejeun bapak eueuh judul ti bageulana nu geus boga pamajikan make jeung jajan di luar ngan kusabab mamah tadi keur kulem bapak teh lapar hampuranya jajan di luar teu bareng jeung pamajikan lain bapak tuh aya eueuh lalaki nu hate nepi ka dinya ceuk ayeuna oge bapak geus kolot di dia loba lalaki eueuh ceuk ibu-ibu eueuh aya yang can hiji di dieu teh saha tiap dek ceramah eueuh sangu eueuh cai tarang nama mukakeun aib cenah bapak geus apa rasiko amok bakal kumaha nah habet dilakukeun nah teu inget cek Imam Syafi'i ari iblis teh tong hayang wawuh jeung wujudna ari iblis teh tong hayang apal jeung jirimna tapi iblis mah di mana cicing betahna dina naon betahna iblis dina amarah mata cek bapak tadi amok paingan rumah tangga jadi runtag anak jadi korban pamajikan jadi rana kadubung alam dituntung salah ai ende deui bapak teh mah urang balikan ieu maka cekurang ge ala bidikri lahi tatminul qulub hate bakal jongjon nalika hate ngaingkin pangeran teh naon da lain dikir di dieu atuh lain tiap napas teh geus mung nyieun kagorengan bener urang uji 2 kali balik ke dieu bapak teh peuting teuing pamajikan teu ngegerung di mana pangaosan dilaleuh teuing ulah kapanci kumaha si bapak ngaos apa nai mama batur-batur jam 11 balik jam 12 ngaos-ngaos siapa di rana meureun pokona pi ameskeun pan maneh teh baheula teh pernah surigi jeung sunihin boa pokona nu matak bapak emosi aing teh baheula mah dijodohkeun teh jeung ustader jadi jeung maneh bari petot pokona teh kabubuk teh bapak wayahna bapak dibekalan ku kuring tong nempo beungeut pamajikan lamun ditempo beungeut pamajikan hayang nyakar hayang neungeul asa teu dihargaan tempona Allah dan nukeun namak nukeun nadak malain pamajikan bapak da pamajikan bapak mah hiji anu beuteungna jadi singkayoan dua anu dibawa sangsara dae katilu anu bapak teu usaha geuning sabar kaopat anu bapak nyieun anak dideungeun dina beuteung pamajikan boga 5 teu boleh sabar bapak pamajikan bapak mah nyeuseuk anu nyuci anu ngepel pamajikan bapak kadang eta balik diri bapak disarekan lain pamajikan bapak nah bapak teu wawuh jeung surat Anas yuwaswisu fi sudurinas aya nu kekacewisan dina dada-dadan mun golongan manusia berarti tatangga udah tetangga sedikit seperti berarti lain golongan tetangga lain golongan manusia minal jinnati wanas minal jinnati dina golongan jin didukung ku iblis oh saat pamajikan aing ke aing mah hareos ku iblis bapak sing bisa lalajo iblis aing ngalawan iblis lain ku Quran kalau kadreg maca yasin ngadon nuturkeun ngalawan iblis mah iblis teh pinter Quran iblis teh pinter hadis iblis teh leukeut ibadah ngalawan iblis lain ku ibadah ngalawan iblis lain ku Quran ngalawan iblis lain ku hadis ku tawadu lantaran iblis mah teu becuseun tawadu tah mata keur ngamuk pamajikan atos bapak nu lepah moal sakali-kali urang bobo ieu anger keneh apa teh cager ngolok sia ngolok atos isin ku tatangga padahal bapak teh hati mah sayang noyok teh tah
lamun geus gitu teu bisa cabut duit. Tuh cek kurang oge. Cabut duit 2 juta atos mah bapak teh aya hadiah kamu mama aya 2 juta anjing amung kamunya tah 2 juta da eta mah langsung iblis himer da eta we iblis ngaleungit si eta juga kieu lain kata ternyata boro-boro jelema iblis itu kieu nya ngalawan iblis ulah ku karang ngalawan iblis ulah ku dalil ngalawan iblis ulah ku Quran lawan iblis ku katawadoan nalika ibu dihina dicaci dimaki datangan hampura urang lamun bener hinaan maneh keur urang kudu tobat lantaran bener hinana ngan lamun urang teu bener dihina ku maneh maka maneh kudu minta hampura ka urangna hampura urang beres lamun hirup deui ka dieu aya ha capek maka bener hirup mah cicing dina alam kapalsuan dia teh nagara palsu da ibu nganggap kuring asli palsu siapa yang ge da ye ge ibu ge palsu pake make up pake blush on susungitan aya kuring kabita demi Allah teu nah teu kabita Pak Ampura ieu mah alam teu palsu dan asli na lain ieu wajar pengajian make make up pake blush on susungitan dandan sekebak mani nepi ka sajak wajar coba di imah hoyak ieu daster merengkel kameja ngalek soe di gegepan huak ieu bau kelek asli nama eta lain ieu matang saja mau bubut kuring teu kabita nana gerhana asli palsu ceramah di kanu heueuh nya ka fakir nya ka miskin nulung nu butuh nalang nu susah punten eta mah karek ceramah can lalajo ibu bageurna kuring tah di meupeung di dieu aya panitia uji bener ceramah atau gorengna cep sae ceramah teh memang kudu kitu kudu nya ka fakir miskin tah punten we da dieu teh di RT ieu RW teh seueur pisan fakir miskin jadi punten aya mah amplop teh moal didikeun kumaha cek kuring atuh lain tata di telepon hanas datang palsu ya palsu kalau cek bapak-bapak atau kumaha cek lamun ceramah deui ke tahun hareup ngan moal dibayar ridho demi Allah ridho ngan kudu umum son tong dibayar nu kiroat tong dibayar tahun itu bangun tong dibayar tuangan tong dibayar segala teu dibayar urang datang ka dieu teu dibayar ridho lillahi ta'ala ieu mah son dibayar bangun dibayar urang henteu nah goreng hate kunaon bapak ka urang sing sadar ari son dibayar urang henteu nagara urang teh Pancasila sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia jadi kuring mah lain hayang dibayar ngan ukur minta adil ternyata orang teh hirup penuh dengan kepalsu nu beungar asli palsu dek ngeunah kumaha jadi jelema beungar lamun hirup ngabanding-banding jeung kabeungaran batur imah hiji hayang 2 sertifikat kabangkeun mobil hiji hayang 2 BPKB kabangkeun imah 2 mobil 2 lain asli dan nu asli mah hatena tempo hatena ratu tiap datang setoran bungkul batak jelema nu asli nu kumaha nah iya jelema teh acan urang teh can jadi jelema acan karek wujud we jeung jirim hate mah can jadi jelema mana bukti eta yatim diangkat miskin diangkat bener matak Allah teh nyiptakeun sasatawan sangkan manusia era ku satot teu boga akal ieu pan ieu boga teu sakeutik pan geuleuh kana anjing padahal anjing mah tong dipikir geuleuh bapak ini ke masjid anjing datang ngalamot karena sarung bapak kumaha cek kita bulgumarom jilid kahiji hadis nomor kahiji babna bab toharo lamun dilamot ku bibir anjing kumaha ku 7 kali make tanun geus tah bawa kana alam pika era urang teh ku anjing
nama jeung era sanajis najis baham anjing bisa dikubah ku 7 kali make taneuh tapi najis baham manusia mun geus kanyerikeun hate batur leungeun pahantal awak padeukeut hate rujak saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuk kana kanyerian batur lain wel kan ibu nu kitu teh sing era urang ku anjing Pak najis anjing bisa dikumak ku 7 kali make taneuh mun ibu geus nyeri hate ku batur geus dihina ku batur laklak asar bebeakan direndahkeun ku batur leungeun pantau awak padeukeut cai lautan anu sakitu legana seuseuh kanyeri baturna moal mungkin tepung dina kiamat karasa nyeri lamun memang geus seuseuh tah anyeri moal bisa diseuseuh sanajan kunaon Pak oh lain betul biwir jaga biwir malah betul ai biwir ngomong ke wae batur ibu ge sok lalaju hayam sing era ibuku hayam mah kabeh ge manfaat bulungna jadi kok dagingna sumber gizi naukna sumber vitamin dikotokna ukur aduk tulangna kan ieu kaum sebelah hayam manfaat kabeh sagelis-gelisna ibu sakaset-kaset mah bapak ngenaon anjing-anjing karungan gitu dagangkeun ka pasar barade ya neupun anak geuleuh aya padahal sarua judulna kotoran gini hayam dikotok ya urang ge sarua dikotok lebih berharga katimbang naon perkara nu kaluargeun ku ibu matak manusia kan pajeng Allah naon harga ulaika al-an'am ba'dhum adol manusia kan pajeng Allah beunya apa adol tibatan saton Namaru jelema salat jeung Allah cantang tuh. Jelema salat jeung Allah cantang tuh. Kebakeun jelema salat bubar salat malah cangkeng dina kelek asa aing pang salatna geuning lain jeung Allah, jeung sombong gitu. Nah ieu pangaosan jeung Allah teu percaya. Isuk ngajakeun deui pangaosan tempatna di dieu keneh. Nu ceramahna kudu ustad setempat. Mungkin teu jamaah ribuan juga ayeuna. Terus kajawab berarti ieu pengajian lain jeung Allah jeung naon atuh panasaran hayang nempo jelema anu na TikTok sedangkeun nanagerna teh hayang tepung jelema nu bareng jeung Allah hese papoe ayeuna jelema bareng jeung Allah hese aya dalilna aya innallaha ma'ana hirupna geus bareng jeung Gusti mana hirup jelema nu bareng jeung Allah saya etik jara di ustad oke barang nama jeung duit kalau mana jeung Allah na mana bener era Nabi Muhammad bareng ceramah teh nu imah dibawa ka jamaah pan urang oge sadar urang mah jamaah udunan bawa ku urang rajaban teh sepuh pandina rajaban mah kabeh oge udunan warga paribasa tenangnya dan udah ustad dan gerhana sok ada udunan ulah dari warga udunan ulang kurang balik gembok ieu era dipikir-pikir dan Nabi Muhammad mah baingan Nabi beak hartana sabab dakwah Nabi mah timah dibawa ka jamaah ari ieu nu jamaah dan dibawa ka era jadi penceramah daerah demi Allah waktu mah sana ustad lain nurutan tiga nabi so can bisa biasa ke ibu masuk jadi ustad masuk ayo ka urang nuntut kudu bisa ayo mana namun jadi ustad ibu masuk jadi ustad urang dek orang sok ku aing mah langsung saminggu diberi jadwal di lembur urang mah wah dibayar angkat mau teh gempor balikna paingan Nabi hulu Quran akhlak Nabi akhlak Al-Quran Nabi patuanganana pernah diganyel ku batu tapi nah kurban nepi ka 60 onta tapi Nabi pernah kalaparan tapi nah kurban 60 onta aya teu ngalaman diri nu kalaparan tuluy kurban oh da ibu mah seueuh wae kana kurban teu aing mah nya pikir-pikir dibongkar mah ku agama teh era hirup teh
maka mana jelema nu bareng jeung Allah teh mana hayang tangis mana jelema nu hirupna bareng jeung Allah mana banyak jelema bareng jeung Allah sesebret wae geuleuh wae rujit wae cua wae nu boga sifat cua ngewa mah lain Allah lain da Allah mah boga sifat asmaul husna bener awak ibu ge lain nu ibu nu Allah sagala rupa nu aya dina awak ibu nu Allah geura sok pikir Allah teh boga sifat 20 sifat 20 sok diapalkeun baheula ku urang di masjidnya bari nyanyi wujud hibah empak tunting gembah empak tunting gembah empak tunting gembah empak tunting gembah empak gembah gembah empak gembah pang pang gembah empak tunting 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 gembah empak gembah gembah empak gembah bantuan aya kecrekan ibu-ibu beli dan ulum hadroh tong seperti cekap abdi duaan lamun abdi hadrohan duaan ya barang dahar kedua bingung lamun hadroh tu 10 dia pokok aralus ya sieuna nunggu kesadarnya kukuring teh keur digiring ibu teh kana sifat Allah marukan eueuh sifat Allah nawak ibu sok ibu pernah ngalaman orok boga panon nempo teh kurang ibu pernah ngalaman orok boga ceuli ngadenge teh ibu pernah ngalaman orok boga sirah berilmu teh ya ibu pernah ngalaman orok boga hate aya kahayang teh ibu pernah ngalaman orok pernah ya boga awak teh bertenaga teh sekurang oge marupmu ibu awak ti mimiti panon jeung panempona basoro ti mimiti ceuli jeung pangdengena sama ti mimiti bibir jeung kalamna kalam teh omongan ku Allah dibikeuna ti mimiti sirah jeung elmuna ku Allah dielmuanana ti mimiti hate jeung kahayangna ku Allah ditunaan kahayangna ti mimiti awak jeung kirodatna naon kirodat teh kahayang kekuatan kudrot teh kahayang sehingga ibu bisa ngalaikah ku kudrot Allah cabut kudrotna caricing jadi mah kalemprek nah boga panon canempo ieukeun panempona bolotot boga ceuli can ngadenge ieukeun pangdengena ngopi boga bibir can ngomong ieukeun kalamna ngomong boga sirah can boga ilmu ieukeun ilmuna berpikir boga hate can boga kahayang ditipkeun kahayangna tuh ulah loba kahayang sarusah kieu maka cek bahasa ulama hasibu angkusakum qabla antu hasibu anjeun kudu ngahisab samemeh Allah ngahisab anjeun kudu maot samemeh maot keur budak teh boga panon ngan teu nempo bener tah ayeuna urang diajar maot yuk boga panon tong sok nempo kana kagorengan batur tah teh panon teh maot boga ceuli tong sok ngadenge kana kagorengan batur tah ceuli teh maot boga bibir tapi teu ngagoreng batur tah bibir teh maot boga hate tapi teu hayang anu berlebihan tah hate teh maot boga suku boga tanaga tapi tara ngareka salah tah suku teh di mana sejarah eta Bapak ge apal sejarah ieu di mana? Nalika aya apal di walungan dicopot ku hiji pemuda, geus didahar satengahna, ternyata ingat aduh ieu apal aya nu bogana. Disusul ka nu boga apal. Hei fulan, halalkeun ieu apal. Kumaha ceuk nu boga apal moal bisa dihalalkeun. Naha maka jeung moal bisa dihalalkeun. Kuring melak teu leutik, diobat dipupuk segala rupa, rugi lamun ku anjeun didahar. Atuh kumaha sangkan halal? Anjeun kudu kawin jeung anak kuring. Mun ka dieu atau aing mah tak aya cau sepotong hakan sugan ya aya bapak-bapak lu oh anjeun cenah kawin jeung anak kuring atau ieu mah ngadeg-deg nah mah jeung ngadeg-deg ciri-ciri anak kuring lolong ciri-ciri anak kuring teu ngadenge ciri-ciri anak kuring lumpuh ciri-ciri anak kuring teu mikir coba anak gerhana ditendek awieun jeung nu lolong teu ngadenge sudi sudi
jeung nu nempo jeung nu ngadenge ge teh sudi nah kakolot mah Waduh, eta apel dihalalkeun. Ngan syarat anjeun kudu ngawin anak kuring. Ngan anak kuring mah lolong, teu ngadenge, lumpuh, jeung teu bisa mikir. Nah gembeng, saking ku eta apel geus dahar hayang halal, da sidik haram keneh, sok atuh kuring dek kawin jeung anak anjeun. Kuring ridho asal di apel dihalalkeun. Akhirna der nyieun tanggal anu puguh, datangkeun indung jeung bapa, panikah beul mataran nempo beungeut. Jadi awalnya di kamar wali jeung pangantin panu aya namanya sanikah ge dina rungkun kan cing atuh nurutan nikah teh gaya eta jadi teu panggih teu nempo cicing di kamar tarima abdi nikah kaputeuh tegas bapa nu wastana neng titik-titik ukur dibejakeun ngaran kalian nge mas kawin terus perangkat alat salat dibayar kontan geus sah kaluar cenah nyai cek ieu jelema teh penasaran Pak. Entong mungkin keluar abdi nu ka jero. Barang ditempo ka jero, dibuka jilbabna, tulisna kawan jiwa teh, ngagoak Bapak. Geuning teu lolong, geuning teu lolong, geuning nempo, geuning ngadengi, geuning cerdas, geuning bisa ngalengkah. Nah cek Bapak lolong. Budak kuring mah lolong teh teu bisa nempo ka gorengan. Budak kuring mah bonge teh teu bisa ngadenge kana kasalahan. Budak kuring mah lumpuh teh teu bisa ngalangkah kana salah. Sujud syukur paling ngeunah apel halal si eta dibikeun. Tayangan dina kitab tasawuf begitu aya cerita eta. Tah maot meme maot teh boga panon teu bisa nempo kana goreng batur, boga ceuli teu bisa ngadenge kana kasalahan, boga syukur teu bisa ngalengkah kana salah, boga hate ge teu bisa aya kahayang anu melebihi kahayang Allah. Matak jalma nu alus teh kahayangna kahayang Allah, sifatna sifat Allah, kaputusanna ge kaputusan Gusti Allah. Bu ayeuna gerhana jadi penceramah ieu kaputusan saha? Dalam cek bapak, cek ibu, nempo deuleuh pangadeg kieu, moal mungkin jadi penceramah. Moal, da penceramah urang ge apal udang badag geus ngangsat sopan ngagaplek. Apaan urang mah kieu, aduh kurumu itu na mobil kieu di ka panitia nganeangan, ka mana cenah ka ustad jadi geus turun. Geus turun bungku ge ka dieu. Panitia nganeangan di ditu. Da meureun nu dibayangkeun ustad teh jubah, udeng, gamis, wilujeng sumping beureun kitu nya geus siap-siap hansip teh. Ai kurumu rejek naik ka dieu. Gitu. Sorangan julang cileun. Lamun lain keputusan Allah nana gerhana teu mungkin jadi. Jadi dia aya Pak Kades. Pak Kades. Lamun lain keputusan Allah Pak Kades mau mungkin jadi Kades. Oh, aya Pak Camat. Pak Camat. Lamun lain keputusan Allah mau mungkin Pak Camat jadi camat. Matak mano camat tinggal narima jeung tong sok panas kana takdir batu. Pak Camat panas ku kuring, kuring panas ku Pak Camat moal balik kieu. Tak urang tuker ya Pak Camat isuk mah Pak Camat digamis, diudeng, disorban demi Allah mau aya nu ngulem nu aya ge cek rakyat Pak Camat anyar tobat sabab takdir teu bisa aya na baju takdir lain ana sorban takdir lain aya dina ilmu punten takdir mah kumaha cek Allah we kun payakun milik kami cek Allah teh wayahna manusia mah tinggal narima nana gerhana ge lain hayang jadi penceramah teu hayang atuh naha jadi mangga Gusti nyaredkeun deuk jadi penceramah mangga dina henteu dina narima teu kudu aya kahayang pan sekolah teu lakene ulah lempang dina hayang ulah cicing dina embung heuh eta maksudna dapat camat ge hayang nama jadi gubernur anda belum hayang nyoblos dengan bisa ngelengkeun Bapak Aing apa Bapak Aing saha apaan Bapak Ibu mah aep kabeh disebut Bapak Aing padahal Bapak mana nama Udin jeung aep Pak Kades moal mungkin jadi Kades tanpa kahayang mata jalma nu alus teh kahayangna cocok jeung kahayang Allah kaputusan we kaputusan Gusti Allah lamun kaputusan Allah tong panas ku kemajuan batur geus diputuskeun batur kudu maju urang kudu teu maju nya tarimakeun teu maju sing sabar Allah deuk nyalametkeun ku sabarna batur maju sing bersyukur Allah deuk nyalametkeun ku syukurna lain ku maju jeung henteu na eta ku sabar jeung ku sabar jeung syukurna
Maka bisa hayang menjadi orang pek merek isu aya jalur ka Bogor juga ini tadi itu. Paling ge bapak datang ka ditu kumaha cuman itu saha eta. Da lain takdir na. Bener. Jeung da kuring teu kudu ngarobah penampilan. Di gamis diundang di sorban pasti bakal ngomong eleung. Da hareupeun jelema mah geus malih balik kan moal. Mun urang diudang di sorban, pengajian ku isu di dieu yakin eleung anu nya diudang. Laan deui itunya teh istiqomah nya adeg kitu. Maka jeung jelema menyeureupkeun jelema mah serba salah. Makanya penilaian malayan aya di jelema di Allah Taala penilaian bener. Ya. Ada kirupa ukur nyalindung dina sesebutan di luhur gaya pejabat, susah pejabat, cek rakyat, jangan di pejabat, rakyat, jangan ningkin susungu. Jangan di pejabat lantaran dicoblos rakyat, orang sok rakyat yang nyoblos jadi pejabat mah. Wah, mata lain rakyat kudu hormat ke pejabat, tapi pejabat kudu hormat ke rakyat. Mau jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat. Rakyat mah butuh janji, rakyat mah butuh bukti, rakyat mah butuh waos nyarostos, seperti mah seueur buktos, lain demi rakyat, manehna batuk saeutik berobat ke Singapura, coba rakyat buka BPJS kalau ditolak ke rumah sakit, paribasa ruangan, kamana tuh ruangan, kada musang sarang udah tangna, coba pejabat udah datang ke rumah sakit, langsung we ruangan lagi VIP. Mata ngomong Presiden Prabowo tersanggup meresan ieu nagara, tersanggup meresan korupsi, pada di Mulyadi Bapak Aing tersanggup meresan korupsi, Bupati Cianjur tersanggup meresan korupsi, honor. Udi dia. Lamun Prabowo Presiden urang, mun Bapak Aing pada di Mulyadi Gubernur urang, lamun saha Kang Wahyu jeung artis hiji nya sebagai bupati dan wakil tersanggup meresan korupsi mundur udah dia Pak Camat ieu mau jadi presiden sapoe beak kanu korupsi moal dililakeun deuk nurutan hukum rakyat we nu maling hayam gebugan guru nu maling domba gebugan guru tah nu maling duit negara ieu algojonana. Orang ngotong lila, sakowe jadi presiden, hayang 1 tahun 2 tahun, beres tak korupsi teh. Bu, lamun korupsi ditewak ku abdi dibikeun ka ibu, deuk di kumaha bu? Empok, ulah dipek-pek. Teu deuk di kumaha? Guru, teu deuk di kumaha? Sing lebih kasar loh. Deuk digebugan, bu, deuk di kumaha bu? Deuk disiksa, bu, disiksi. Sakoe anu maling duit negara ieu teu diangkat algojo. Geus beak mah anu korupsi pepe ku Prabowo deui, ku Padeni deui, nepi ka hese-hese teuing nganggeuskeun korupsi di Indonesia. Nu maling hayam beak buntu bengo buntu, nu maling hayam beak buntu bengo irung, nu maling hayam diduru ku rakyat. Coba lamun korupsi dibikeun ka rakyat, itulah Pak Camat bakal terjadi. Maka Pak Prabowo teu sanggup, Padeni teu sanggup, mundur. Sapoe minta waktu urang. Kalau jadi presiden mah sapoe angus. Asli asal malunur. Bener? Hah? Ya rek jadi kisah kieu tah nu maling hayam diduru, nu maling hayam dipalitkeun, nu maling hayam ditenggelan, nu maling hayam beak awakna, nu maling duit negara tersenyum indah depan kamera. Apakah itu ngaran keadilan? Tidak. Sekurang. Jadi dia mau menjadi presiden MBG ke moal aya. Jadi hapus mulai MBG. Dek naon atuh mun jadi presiden mun kuring jadi presiden. Dek nyieun lapangan pekerjaan, inu bapak cenah gawe, anak bakal dahar. Ieu mah inu bapak areun gawe, ari anak dibere MBG, akhirna anak debuk kolot bebu. Pak Camat ulah ungus.
Pacamat ka ni polis. Inung bapak na senang gawe, budak bakal dahar. Dan inung bapak tanggung jawab ke anak. Iya mah inung bapak loba nu PHK tegarawe, anak diberi MPG. Akhirnya budak gendut, kolot begung. Jeung keur nu harma perlu ditaliti Pak Kades, Pak Camat, MPG teh keur nu miskin mah katarimakeun alhamdulillah. Naha dari imah urus sarapan, teu pernah dahar jeung mau asin-asin acan, ngan keur nu beunghar mah hampura kadon diparikeun dipake parab entong. Kuri belum kabel maka ieu pun jadi presiden moal aya MPG. Hah? Da moal nyalon didukung koyong jadi menteri keuangannya Kang Parika tuh bukan dukung jadi menteri keuangan loh. Jadi Sri Mulyani mau jadi pendamping sekolah budak orang yang kayu keneh mau jadi pendamping seribu ayo Ustaz di dia mau uyuhan kararuah dengan rumah ibu bawa yang lebih tinggal tapi hararebat Ustaz di dia kararuah buat minta mau tujuh kayu jadi pendamping dina dikawin lagi beksare dahaban mencetan di ngabal semang nyari awak bener Islam tadi bangun rahmatan lil alamin. Islam tadi bangun ku sifat rahmatan lil alamin jadi rahmat ke saantero ala tak tinggal ngabuktikeun ke urang teh Islam teh kudu ngawujudkeun sifat nyaahan dedehan ka saantero alam. Boro-boro anu bener kanu salah ge Islam mah kudunya mata datangna bulan Rajab Imam Syafi'i Imam Malik sareurik kunaon seurik ditanya pemurina wahai Syekh kunaon anjeun seurik setiap datang Rajab berceurik jawabanana Imam Syafi'i sabab dina bulan Rajab Allah nembokeun siksaan ke umat Nabi Muhammad kuring sieun umat Nabi kaasupkeun golongan nu bakal disiksa urang mah datang Rajab mun babarak katakan juga yang jadi pendamping dan untung urang mah sudi itu teh ditolak sama jodogan tuh. Ya, lamun gitu mah anu dibawa ke puluh-puluhnya urang aya mikir sih. Lembar atuh keur heubeul nu bujangan ngangkeun kolot. Murgo cenah. Wah. Ah. 20 tahun cek ibu sarua teh hidengna teh ayo 20 tahun mah geus katemu dina halis atuh naon wae tadi rukun adi dibaca ayatna surat ke-17 ayat ke-1 subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linurihu min ayatina. Nah, mun dibukakeun ku kuring, ternyata bulan Rajab teh Allah nembokeun siksaan. Aya nu ditetekan letahna, diguntingan bibirna, nepi ka Nabi nurucut saipanona, nanya ka malaikat saha eta umat anjeun ya Rasul, nu kumaha anu capetan nyaritakeun agama tapi kalakuan anggang tina agama, ongkoh dina agama ulah pasea tapi manehna jadi bobotoh tukang pasea. Pak Rajab ada teh hararayang ceramah hajaban sareuyeun kasindiran. Capetan dina agama tapi kalakuan andam dina agama gara-gara saha eta ustad dia hanya di mana ieu bener ieu anu pangpawean saduna capetan dina agama tapi kalakuan andam dina agama saha ieu pacamat betah Bangades di dieu betah we urang mah geus mahmir sing di dieu yang dilak-lak ku si eta itu di mana ustaz mana yang ada sarua sok ibu ke budak ngaji sajang apakah ibu nuturkeun budak bari ngaji nah
batur. Kudu ka batur teh berusaha geus sarua. Naik dari Nabi Muhammad ditemukan siksaan aya jelema anu ngocai dina lautan darah naik ka darat dibebaskeun deui naik ka darat dibebaskeun deui tolong Gusti balikeun deui abdi kadunya abdi tobat anu sikap ceuk Allah teu bisa anjeun balik deui ngelepkeun saha eta malaikat ngajawab ya Rasul umat anjeun anu nulungan batur tapi nyakek beuheung nulungan batur tapi nyakek beuheung Nyai bisi mana terbuka duit datang ke imam emak kumaha disadiakeun 10 juta kan bayaran di sabulan kudu jadi 11 juta lamun setahun kudu jadi 22 lamun 2 tahun jadi 42 bayangkeun keur masangsara ieu kanu beunghar ngadon dijalankeun rentenir imah beak sawa beak 2 tahun beak tungtuluna sangsara nu kitu ngaranna rentenir kunaon hukumanna nginuman darah bongan rentenir mah halus legan tanaga batur. Oh, ibu mah kana babrentenir surak ai Bang Emok bareuki. Padahal mah sarua. Ayo, beuki sieun ceramah teh, Pak. Nah, sieun kesalimiran. Ada Bang Emok anu kakajeng KTP dibikeun gini. Kudu narangtung aku bersumpah dan berjanji. Dina limaan 2 teu kabayang nu 3 ku tetengan kenutupan nu 2. Nahan nageun apa? Tenang esok. Delo nu ngadaguran sirahna sorangan muncrat darahna keluar otakna bejat masakana Gusti ampun Gusti ceuk Allah wayahna anjeun moal bisa dihampura eta teh kalakuan anjeun batu nu dijieun teh hate anjeun geus leuwih ti batu nu dipake neueuran sirah anjeun kalakuan anjeun sorangan saha eta jalma nu ninggalkeun ibadah salat aing mah rajaban kareueung teu ni Allah Imam Syafi'i wae ceuk nanadahan lagi sieun sumpah ada goran sirah sorangan saha eta nu ninggalkeun ibadah naik deui nu kaopat daging bangke buya takbiratungan di dalahar ai daging alus diarantep saha eta ternyata cek malaikat umat anjeun ya Rasul nu kumaha ari pamajikan diarantep ari bonon dipiara ari pamajikan minta 100.000 ge digenggeurkeun Pak 100.000 nah teu eureun tina duit nah nu di jalan wayah kieu dibayar 750 beringan saja nyaho urang di jalan rok pararono kaluhur kan si bujal ka ciri bujur monoyo bur di beureuman mun datang urang jeung camat om check in om kitu ya Pak Kadesnya sok aya gini di jalannya Pak Kadesnya tuh Pak Kades ge unggul kurang curiga padahal abdi mah hanya sebatas menjebak ngajebak ada ikut Pak Kades kuluk nya Pak Kades nya hari uang balik ke Pak Kades pengek di pemajikan 750.000 Pak sajam bel jadi kumaha da ieu mangan boga 100 sarawe isuk ke salat subuh ayo 7,5 di mana di penginapan mata kuntung pada Mulyadi jadi gubernur ternyata di jalan diburak ibu bisa yang apa ya bisa yang apa ya diburak di jalan ari muka na warung jero nama lain warung nu kitu amat kijang apal gitu ya nundur satu teteh selektif bener kalau bapak-bapak nukur dibungahkeun ke pamajikan nukur diratukeun pamajikan nu kitu mah ulah paingan Allah nyimpen penyakit aib Jawa Barat 35% pemudana mahasiswana ternyata tersandung penyakit aib berobat lagi ke Singapura ke Cina nah atuh di Indonesia era wirang padahal Jawa Barat teh 35% pemudana geus katepaan penyakit aib penyakit geger krep nih mantap sieun da moal nah apa nih mah si Aki di Bareto tapi ke para pemuda anu hutna ganti pasangan tiap datang tahun baru edan-edanan di laut dipakai penjinahan di tempat wisata dipakai penjinahan paingan ayeuna poe wisata ternyata teuing laut ge bahe angin puting beliung loba teuing kamaksiatan jenis-jenis manusia loba teuing kamaksiatan yo atuh ibu nu ngomong ayo
Tapi ulah keeng Pak, aya dua penghapusna, aya dua penghapus dosa manusia. Hiji Nabi Muhammad datang ka Sidratul Muntaha ku Allah di piwarang salat, leres. Tah salat teh alat keur hapus dosa manusia. Kadua datang bulan Ramadan sagedeung deui. Nyatana ibadah puasa. Man shoma Ramadan imana wa hisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Jalma nu ngajalankeun ibadah saum ku iman jeung keyakinan dipupus sagala rupa dosana. Mata tadi doa Allahumma para ulama mere batas 7 dan aya ulama deui mere batas ngadoa eta 3 nu 3 nya Allahumma barik lana fi rajaba wa sabana wa balighna ramadana wa hasil hijri Allahumma barik lana fi rajaba wa sabana wa balighna ramadana wa hasil ayat 2 anu membuat para sahabat gumujeng, ayat 2 anu para tabiin gumujeng naha salat jeung puasa. Kunaon sahabat seuri, kunaon para tabiin seuri, sabab aya berita kabungaheun. Salat alat keur mupus dosa manusia, puasa ge alat keur mupus dosa manusia. Maka ibu jeung kuring kalau loba dosa, eueuh deui jalan napikeun mupusna adalah salat jeung puasa. Mata datang bulan puasa, tong riweuh mikiran baju, siapkeun mah beuteuh lain baju beuteuh. Ai baju alus Idul Fitri laloba ai puasa tarara asa lieur. Geus jam 11:30 balik. Betah keneh. Hayang nepi ka jam sabaraha? Hayang geus subuh, Pak Camat, Pak Kades, Pak MUI ulah disarekeun. Hoyong geus subuh, oke tuluikeun. Urang mah urang baralik. Kan we ieu hayang nepi ka subuh. Cenah abok nepi ka subuh. Maha mah jangan nepi ka subuh sono keneh. Ya, ibu sono ka abdi, tapi abdi mustahil sono ka ibu. Besar rudi kudu sono ka kolot teh. Abogoh lain, tetangga lain, teu harayang kudu sono. Lain sombong ibu daripada abdinya, abdi ke sono ka ibu jadi GR. Ai kitu ditolak sapajarogan, tah ibu kudu mikir. Lamun ditolak geus ditolak teh. Lain mengudak wae pun horehan. Oh masih kena seneng ceramah Pak Ustad. Dengan abdi geus seneng nempo ibu. Ibu bapak sing sarehat sadayana. Paranjang Yuswa sadayana. Utama doakeun Pak Ustad Pak Kiai pajengan wae di tempat ieu leungit Kiai hiji tarawih hese. Matak doakeun Pak Ustad Pak Kiai si paranjang umur, sing berkah elmuna, da urang tere kasaha nuturkeun lamun dayeuh ka ulama, maka di dieu aya ulama, aya ustad, aya kiai. Tah eta oncor pituduh kahirupan urang masing-masing. Gera jaga, gera riksa. Simpuring atas nami nana air gerhana, sakitu babi hatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur, jemar si hampurana para luhur anu kasuhun, wening galih nu dipamri, hampura anu kateda billahi fisabilillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya berkemohon kebersamaan Al-Mukarram Bapak Ustaz anu parantos nasihat tausiah ilmu kanggo orang sadayana, mudah-mudahan Gusti anu pasti dijieun kumantena masih ngajanten kemudian anu manfaat barokah ka orang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Perintah atas nami pengatur waktu Master of